Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Puji sinarang syukur urang dugikeun ka Allah Subhanahu wa taala, rehna urang tiasa patepung lawung dina acara ngaguar pangajaran basa Sunda enggoni ngungkulan Bang Baluh era Covid-19. Nu baris dipidangkeun puting pangjejer ti MGMPBS SMP Kabupaten Garut nu dijemantarakeun langsung ti SMPN 2 Garut. Apukahna gawe bareng MGMPBS SMP kalih Disdik Kabupaten Garut. Dina dinten ieu jejer acara anu baris dipidangkeunana nyaeta ngeunaan bahan pangajaran basa Sunda pikeun siswa SMP kelas 7 semester 1 anu ngawengku 4 kompetisi dasar. Tinang tos saderek tumaros bahan pangajaran naon wae nu baris dipidangkeunana, kumaha carana sangkan urang tiasa maham kana eusi eta pidangan, luyu sareng maksad tujuan nu ngajanggelek dina kurikulum basa Sunda. Pikeun ngawaler eta patarosan sumangga urang sami-sami Bandungan kalayan gemet pidangan salajengna. Wilujeng nyakseni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng tepang deui dina raraga kagiatan diajar virtual ngaliwatan audio visual jeung modul. Mugia Allah maparin kalancaran ka urang sadayana. Para siswa anu dipika asih, dipika heman, tur dipika reueus, materi anu bade dipedar dina danget ayeuna nyaeta aksara Sunda. Aksara Sunda anu ayeuna diajarkeun di tatar Sunda ngaranna kaganga. Dupi huruf anu aya dina kaganga teh sacara gurat badagna dibagi dua nyaeta hiji aksara poka mandiri anu jumlahna aya 7. Kedua, aksara konsonan ngalegena aya 18 nu asli tina bahasa Sunda ditambih 5 aksara serepan anu asalna tina bahasa Deungeun. Di sadeungeun eta aya oge anu mangrupa angka wilangan sareng tanda vokalisasi. Aksara sora poka mandiri aya 7. A, E, I, U, E, sareng O. Aksara ngalegana asli Sunda aya 18. Aksara ngalegena serepan atawa tina bahasa Deungeun aya 5. Terakhir, wilangan angka ti 0 dugi ka 8. Sangkan leuwih maham kana materi aksara Sunda, pek pigawe pancen anu aya dina modul 7-3. Sakieu anu tiasa didugikeun, mudah-mudahan hidup tiasa nyangkem kana materi anu tos didugikeun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderek sapara kanca, rupina sakitu pidangan anu tiasa didugikeun ti rengrengan MGMPBS SMP Kabupaten Garut. Mugia tiasa katampi pikeun nambihan pangaruh urang sadaya nggonding ngaraksa tur ngariksa titinggal karuhun urang. Mugia aya manfaatna kanggo urang sadayana dina mayunan hirup kumbuh sadidinten. Hapunten anu kasuhun, boh bilih salami ngadugikeun aya nu teu sapagodos. Wilujeng kantun, wilujeng tepang deui dina waktu sekali jejer materi anu benten. Cag simpuring amit mundur, pamungkas sangbem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa Sunda. Tanjung Salaf.